Mata kuari urang tenang-tenang bae kajeun lah, moal kebel ieu. Moal kebel urang nikmati bae hirup maningan bari ibadah, sapeda, bawa kempes sapeda, butut, motor butut, eueuh masalah. Gedean hate, tunggu si awak di akhirat. Batur naik mobil mewah, ulah kabita si awak, sanajan kabita ge sia maka kekuatan dengan sakikieuna. Engke bae. Ngahibur diri bae. Nu kuari diudag-udag, isuk sore diudag, kemudian datang kata salat-salat acan, bahkan nipu segala rupa, bahkan kaditu riba dan lain sebagainya. Geus loba dunia ngawujud jadi istana, ngawujud jadi gedung, ngawujud jadi ruko, ngawujud jadi mobil, ngawujud jadi sawah dan lain sebagainya. Keur bojona ambalaya loba dicabut urang teh paet sup apa aya nu dibawa. Rugi kabina-bina mun datangkan teu ibadah. MBG.